Para wargi sadaya urang teraskeunan cadongeng. Mang Jaya nuju nganca carios nyambung judulna Talaga Hideung karangan Ki Leuksa teu karaos aya nincak bagian ka-30. Atur nuhun nu partos noya subscribe sareng loncengna. Pon kitu deui parantos para mitra sadaya noya like-na nu sering komentar geus sering ngabagikeun atur nuhun. Sakali dihatur sewu nuhun laksa ketika bingahan, mugi-mugi urang salamina idina ginanjar kawilujengan. Salajengna dongeng para mitra urang teraskeun, sabada Mang Jaya namatkeun bagian ka-29, ayeuna ngahanca bagian ka-30. Kawargi-wargi kaum dangu di mana welingihna, Mang Jaya ngaturkeun nuhun mugi-mugi urang salamina idina ginanjar kawilujengan. Salamina keing panang tayungan ti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal alamin. Mangga nyangakeun we dongengna para mitra, carios nyambung nu judulna nyaeta Talaga Hideung. Dupi Talaga Hideung ieu karangan Ki Leuksa. Apunten Mang Jaya teu nyebatkeun saha peranna sareng sagarupina. Mangga margi engke ge kauninga ku mitra sadaya, margi seueur teu engke teh dobel-dobel nyarios ieunnya. Ayeuna mah urang naon teh kawitan bae dongengna judulna Talaga Hideung karangan Ki Leuksa dina bagian ka-30. Mangga nyangakeun wilujeng ngadangukeun. Para mitra kaum dangu, kumaha daramang? Alhamdulillah, Mang Jaya aya hibar pangdua ti para wargi. Tiasa mancen tugas neraskin hanca dongeng nukatuna. Carios nyambung judulna nyaeta Talaga Hideung, urang lajengkeun deui. Ayeuna nincak bagian ka-30. Para mitra sadaya, upami telepat dongeng parantos dugi kanalika Mang Karji harita teh nuju ngayakeun panalungtikan. Samalih naroskeun ka tukang warung di mana ayana mojang anu keur meujeuhna rumaja. Kitunya para mitra sadaya, mangga urang lajengkeun deui bae. Kumaha yeuh naha Mang Karji tiasa hasil? Kumaha rengkak paripolahna sirana? Urang sami-sami Bandungan dina ieu dongeng nu judulna Talaga Hideung karya Ki Leuksa dina bagian ka-3. Para mitra kaum dangu, mimitina tukang warung teh teunuduhkeun tapi sanggeus dibibita jeung diolo ku duit. Akhirna waleh nyaritakeun yen aya nu denok di lemur eta ngaranna Nyi Rah putra Kulisi. Nuhun Bi, nyeburuhna yeuh. Cek Mang Karji bari mikeun duit. Tuluy kaluar ti warung ngagedig muru ka imah Kulisi. Nempok itu sirana buru-buru asup ka warung pok ngomong ngaharewas. Bi, di mana imah Kulisi teh? Jauh ta panteu? Ari Ujang saha jeung rek naon? Kuring merana urang Gunung Mandala. Rek nganyang ka putra Pak Ici sababe teteh bebene kuring. Tapi tadi ku bibi kalah ka disebakeun ka jelema kolot. Nu kuring teteh Bi. Sirana ngabohong. Hih. Datanya waktu bibi mah susul ka ditu tuh bumina deket masjid. Nu dihareupna aya tangkal jeruk jeung balingbing. Tuh belah ditu. Tukang warung nunyu. Sirana atoheun. Nuhun Bi, nuhun pisanya. Sirana rurusuhan kaluar ti warung. Belecet lumpat harik teu kahalangan ku poek teu kagoh ku tatangkalan atawa pager. Atuh teu matak heran mun geus tepi dina waktuna nu singkat. Sedengkeun Mang Karji ngagandeuang keneh di jalan henteu rurusuh. Ieu juga na imah Kulisi teh araya kitu. Gerentes hate sirana tuluy ngadeukeutan golodog. Pok uruk salam lentong naker berai panto dibuka. Torojol hiji lalaki jangkung badag. Bade kasaha jang? Sorana ngandung wibawa horeng teh Kulisi. Yang tepang sareng Pak Ici abdi pun rana. Sok atuh ka jero ka dieu. Kalacat sirana unggah. Gek diuk dina korsi nu deukeut ka lawang. Kulisi diuk bari kerung juru panoneuteup ka sirana. Panasaran hayang sidik pisan sabab asa cangkung si wawu. Kekeke, Ari Ujang di mana ieu teh? Saha jenengan jeung badai priogi naon atuh? Awas abdi mah pun rana kawiti Gunung Manala. Ngajang hadeuhus ka Pak Ici teh bade nguningakeun hiji perkawis nu kalintang pentingna. Rupi bapak teh leres kagungan putra istri nu tos sawawa. Sirana capetang sonagar najan nyaritana lancar teu asa-asa. Sedengkeun Kulisi colohok bengong nu akhirna mah pok ngajawab. Nya boga geus sawawa ngaranna Nyi Erah. Nya malah ayeuna teh aya kakara datang tos ngaji tadina aya naon kitu jang.
Pembawa percantan ka abdinya cerah ulah ditemong-temong ka semah nu bade sumping. Atuh tapi sebatkeun we teu aya margi ka dieu teh bade aya semah jahat ngaranna Karji urang Talaga Herang. Hah? Urang Talaga Herang? Kulisi ngadak-ngadak pias. Ras inget kana kajadian nu geus aya sawatara taun ka tukang. Sabab di lemur Cijebug teh geus aya korban nu lain saeutik-saeutik akibat jalma jahat nu ti Talaga Herang. Kulisi kungsi maluruh ngan teu hasil. Ari ayeuna aya beja kitu puguh we mata kaget pikeun pa kulisi teh. Paici tos kenal sareng Talaga urang Talaga Herang, sirana tetep ayem, teriuk-riuk ngomongna teh. Wau mah henteu jang tapi kana ngaran jalma jeung lemurna geus apal. Memang bener jahat jeung telenges. Lain antep-antepun tapi nyaho ti mana Ari Ujang jeung deui? Nah nyata teh atawa ngabohong? Sirana teu nemalan ceulina geus asak latihan, harita ngadenge sora lemes. Sora-sora lemes diburuan sadanu leumpang bangun tenang. Sirana dengdek negeskeun kana eta sora geus kitu pok ngaharewos. Si Karji geus kadieu paeci, kade sing waspadanya. Terus ngeteyep kalawang jeleng ka pipir. Teu kadenge sorana kulisi ngahuleng. Sakedapan mah ngadon colohok teu puguh cabak, teu nyaho kana naon-naon nu kudu dipilampa. Tapi untung teu katuturuyan kaburu sadar deui kana kaayaan anakna. Pas damar di pareuman atuh ditepas jadi poek meni meredong. Kulisi ngeteyep ka tengah imah langsung ngadeukeutan ka anakna nu keur ngobrol jeung indungna. Kulisi mere isyarat sangkan jempe. Jep teu aya nu nyarita di imah sepi jempling. Aya bahaya, Nyai kudu nyumput ka gua. Mana cicing dingon, bapa rek nepungan ronda jeung tasanga. Kade ulah ribut. Mun aya nu punten ulah ditembalan, wayahna. Ulah tatanyanya, pek jalankeun. Geus kitu mah kulisi ngaharewos. Geus ngaharewos mah kalayan teu nunggu jawaban kop kana bedong. Anu ngagawing dina sisiku. Tuluy turun make panto pawon. Tinggal Nyi Rah jeung indungna silih pelong bari jeung teu pati ngarti. Tapi nempo galagat kitu buru-buru duanana arasup ka goa. Teu pajauh jeung puguh sieun, da puguh sieun jep jempling kawas di imah kosong. Jangkrik harita teh jeung gaang reang di sarada patemalan. Di masjid kadenge nu keur ngaderes Quran awor jeung nu ngawadul. Sedengkeun ti beulah kidul kadenge sora anjing nu babaung. Ti beulah kaler aya budak ceuri. Dina kaayaan kitu Mang Karji tetep tepi ka hareupeun imah kulisi. Reg eureun heula. Neneh uruk salam rarat-reret nempuan kaayaan di dinya. Nu satuluyna unggah kana golodog ngetrokan panto bari uruk salam. Sampurasun! Sampurasun! Jempling taya nunemalan. Nyerah jeng indung na ngahep-hep di goa. Ayina karasa keungna menitu puguh rasa. Amekan ditahan sabab renghos na napas te bisi matak jadi ganeng. Nyumput di goa te asa disiksa pinuh kasieun jeng kapaur. Sampurasun! Sampurasun! Sakali deui uluk salam. Tetap te aya nu ngajawab. Mang Karji keheuleun jelig turun deui kana taneuh. Blig-blig leumpang ka pipir muruk kamar sare. Mang Karji noong ka kamar nu caang ku cempor, breh aya guguling dina kasur jeung simut ngalumruk. Jalma meni eueuh hiji-hiji acan. Memang sore keneh can waktuna hareus. Tapi kamarana atunya meni eueuh nu nemalan? Keur nyemah ka tetanggana kitu. Mang Karji ngagereneng lalaunan. Kadengieun ku indung Nyi Rah atuh beuki sieun we. Kesang tiis nyorolok sakujur awak. Blig-blig Mang Karji leumpang ka tepas. Trok-trok ngetrokan pantok tapi teu anu malire. Mang Karji bingung manehna diuk bari mikir neangan akal nu hade sangka niatna laksana. Cagtuna heula kaayaan Mang Karji nu keur bingung ayeuna kocapkeun sirana nu geus aya di hiji tempat. Harita manehna leumpang bari neangan garduh rona. Kaparengan teu hese sabab ti kajauhan katempo aya nu leumpang bari mawa obor. Kusirana dituturkeun sanggeus deukeut pok ditanya. Mang, Mang, beureun heula sakeudeung Mang kuring rek nanya, ari Mamang rek ka mana mamawa obor? Nu mawa obor ngaraneg tuluy malik ka sirana. Papakean singsar wahideung make iket padu-padu meuli. Disolenang sarung belang dina cangkeng nyelap peso balati. Mang rek ngarona, Jang. Peuting giliran nya teh Ari Ujang. Saha jeung rek naon rurusuhan ngageroan Mang? Aya kasulitan? Mun kuring boga kasulitan nu merlukeun bantuan ti Mamang. Mun pisan mun Mamang rek ngarona mah tuda. Kuring ge butuh kurona. Yuk urang kagaruh heula yuk baruang badami di ditu. Cek sirana teu asa-asa.
Omong jeng urang dinya kawas geus biasa we. Rona tiloba carita tuluy leumpang muruka gardu. Dituturkeun ku Sirana sanggeus terapi gek diuk dina tempatna lantera diseungeut sarta obor di pareuman. Teu naon sanyana teh, Jang? Ronda nanya bari melong. Naon perluna ari ngarona teh, Mang? Sirana kalah kamalik nanya. Iya, Jang, iya ngarona teh. Penting sarta jadi kewajiban sarerea. Pikeun ngajaga keamanan jeung katertiban. Ulah ngandelkeun ting aparatur pamarentah. Ulah ngandelkeun ting nu wajib hungkul, tapi urang oge salaku warga kudu milu tanggung jawab pikeun ngajaga keamanan dina lingkungan masing-masing. Sabab keamanan jeung katertiban moal ngawujud lamun teu dirojong ku sakumna rahayat. Ari nu jadi sababna patugas keamanan teh teu saimbang jeung daerah nu dijagana. Contohna di lembur nu aya ayeuna nya, patugas teh ukur paici dibantu ku anak buahna limaan. Sedangkan lembur nu sakieu gedena, rakyat nu sakitu lobana, pepe pikirna ka geroh atawa moal, pantang tu moal. Daroba teuing, tah kulantaran kitu, hiji-hijina jalan pikeun ngungkulan eta kasulitan, rakyat oge wajib ngarona. Pikeun ngajaga keamanan. Tah kitu ceuk pamanggih mah manu bodo. Kumaha ka arti? Ceuk eta rona. Jug-jug loma we ka Sirana teh nyarita lancar jeung teu aya kakago. Ngarasa atoh aya nu nanya. Kitu teh ngaran ngarah aya kasadaran ti sarerea. Oh kitu nya Mang, syukur atuh kuring geus dibejaan. Tapi kamana baturna nahangan sorangan wae Mamang teh? Ari kabehna mah opatan, tapi can daratang kabeh batur mah. Sigana mah di masjid keneh meureun. Sabab bah Uning getol salatna. Mang Damin leket kana salatna. Kitu deui Jang Ikin. Jigana di masjid keneh, moal lila geulah pating torojol geura. Mun kitu mah tu urang teh di dieu gara tol ngaronana meureun nya Mang. Ando Jang sabab aya keneh nu kedul. Aya keneh nu kedul. Jadi naon teh ngan muga-muga we ti samat ayeuna mah kahareup sing saladar, sing baroga tanggung jawab. Sabab minggu tukang tas dikukupra ku patua. Eta kungsi aya nu naon teh bangsat anu teu katalingakeun pan. Cek Rona bangun prihatin. Sabab babaturanana aya keneh nu melencing. Mohon Mang muga-muga we ulah paandal-andalnya sabab ngarona teh kawajiban sarerea, hasilna keur sarerea, aman jeung tentrema. Sarege tibra cicing teu risi di imah teu hariwang da aya Rona. Tapi enak kuring rek minta tulung bisa tawa henteu mah. Aehnya. Ayo Ujang teh minta tulung ka Mang teh urusan naon atuh? Aya naon sabenerna jeung deui saha Ujang teh? Ngaran kuring marana asal ti puncak Gunung Manala. Kuring aya di dieu teh ka Karapeuting ieu sabab tadi kirawan Cisariak Layung datang ka lembur. Tayna rek minta tulung ka Mamang. Cik bejaan batur sina daratang ka dieu ayeuna bari marawa pakarang salengkepna. Kuring butuh ku bantuan rek newak jalma jahat. Tak kitu Mang. Cik Sirana bari pepeta. Hayang diandal ku Rona. Puguh Rona teh meninga jenghok asa teu pati percaya kana omongan Sirana. Lantaran Sirana dihenteu-henteu ge beudak keneh, sok sieun bobohongan atawa rek ngaheureuykeun ka kolot. Nah bener Jang, di mana nu jahatna jeung sabaraha urang deui? Bener Mang, kuring nyarita teh teu bohong, lamun kuring ngabohong, geura talikung leungeun jeung siku. Sakalian aja nepi ka dipek-prek kulu ge, nepi ka pejet kuring mah ridho lillahi ta'ala. Tapi kulantaran kitu kuring meminta kalayan paksa ya wayahna kumpulkeun balad paling seutik 10 nu bardas pokona mah. Rona ngahuleng. Manehna can waka mere jawaban ret kalebak. Kadenge sora nu ngaderes Quran di masjid ret kakidul. Kadenge sora nu ngawangkong di selang ku sukaseuri. Eta Rona garo-garo teu ateul asa bingung pisan narima laporan kitu. Puguh we Sirana keuheuleun. Manehna geus teu sabar hayang buru-buru nangkep Mang Karji. Utamana mah nu geus sieun leungiteun tapak bisi hese deui neangan. Mang Rona rek nulungan atawa moal, mun moal kuring sorangan rek ngagedoran imah sangkan lalakina barijil. Ge sabar Jang. Kumun takwala tu kokol urang tihtirkeun ngarajalma-jalma daratang ka dieu. Tangtu moal hese nyusulan. Salah hari kitu mah sabab bangsat tentang tu kabur. Mending oge rarencepan ngarah bangsatna katewak. Di mana tu ayeuna lobaan atawa henteu? Bangsatna di imah paici ngan saurang tapi gagah. Di bumi paici? Mana teh heuleuy kumaha? Awas ya ulah ngabodo-bodo kolot ya, bisi kawalat deh. Rona keheuleun. Manehna teu percaya kana omongan Sirana.
Akhirna duaan patorong-torong, si Rana kekeh ngajak ngepung bangsat ari Rona teu percaya. Dume bangsat tadi tuduhkeun di imah kulisi, disangkana si Rana tengah heureuyan kolot. Tapi untung keur kitu aya nu norojol di harudum sarung, bus kagarduh kalayan teu uluk salam heula gek diuk di jireun si Rana. Samana lolos ka dieu bangsatnya? Rona nyentak para mitra sadaya bari taki-taki. Sok sieun jalma jahat rek ngaroga hala. Berai kulisi muka sarung atau ebreh raraina kacaangan kulantera. Kebegrona ngarenya greuwas tuluy dodongkoan bari nyarita. Manawi teh saha? Duh, punten we Pak Ici. Abdi teh reuwas yeu. Naik pikeun seun naon atuh sumbing waya kieu bangun rusuh-rusuh. Sabara urang nu ngarona ayeuna euy? Kulisi kalah kamalik nanya. Tuluy ngareret ka sirana nu direret unggeuk bari seuri lugina hate. Geus. Opatan Pak Ici nanging da teu acan sarumbing geuning da sore keneh ieu teh. Syukur opatanna. Susulan kabeh sarta kudu sadia pakarang salengkepna. Tuluy Pak RT bejaan kitu di tua kampung nu sejen bejaan, kabeh kudu marawa pakarang sing lengkep tuluy ngepung bangsat nu telenges. Jig buru-buru gara init, tapi kade kudu rencepanya. Rona calanga preuwas. Ayeuna mah percaya kana omongan si Rana, sabab akur jeung katerangan ti kulisi. Kalayan teu loba omong leos Rona teh init muru imah pang deukeutna. Sedengkeun kulisi ngadaguan di gardu bareng jeung si Rana. Kumaha Pak Ici tos kalebet si Karji teh? Teuing jang da mangge terus turun ieu teh. Ngan samemeh papatah heula ka indung budak. Sangkan ulah narima semah. Sigana mah si Karji keur ngadaguan we hareupeun imah. Tapi aya-ayana urang kepung we jang. Sugane beunang. Tapi kade sing waspada pa si Karji gagah jeung sakti. Abdi ge hampir-hampir katewa ku manehna teh da tadi kungsi tarung di astana. Manina ngabongohan ti tukang nyekala punduk meni nyeri teh. Si Rana ngusa pundukna karasa keneh tapak kuku anu nancem. Uluh, kutan teh kungsi tarung jeung Ujang teh nya? Di mana? Mun di astana waktos abdi nuju nyekar. Nyekar ka saha? Kulisi beuki heraneun. Ka kuburan. Kaburu datang Rona jeung nu sejen. Ngabring mawa pakarang meni ranggeteng. Aya nu mawa bedog, aya nu mawa tumak. Nu mawa gegendir halu jeung sajabana ngaliu di hareupeun gardu. Geus teu sabar harayang nyaho kana naon-naon nu kajadian. Geus kadarieu Pak Ici, mangga geur atur. Si Rana cengkat tuluy kaluar ti gardu dituturkeun ku kulisi. Para saderek sadaya, ulah loba teuing miceun waktu hayu ayeuna mah urang muru ka imah kuring. Sabab di dinya aya jalma nu nyurigakeun sarta geus bukti jahatna. Urang kepung ku sarerea ulah dibere ampun. Ayeuna bala dibagi opat supaya katingker ti unggal madhab. Ti kaler dipimpin ku Pa RT, ti kidul ku kuring, ti wetan ku patua jeung ti kulon ku Rona. Yuk init ayeuna kade sing rencepan. Bring arinit nurutkeun parentah kulisi. Kabeh geus ngarti kana tugas masing-masing. Si Rana bareng jeung kulisi manehna geus tatan-tatan rek milu ngepung bangsat. Tekung silila imah kulisi geus katingker ku puluhan jalma. Sarta jalma-jalma harita teh para mitra geus jeung tempat jalan-jalan hapunten. Jalan-jalan jenggang geus dijaga ku Rona nu siap pakarangna. Lamun mangkarji kabur geus moal aya jalan nu lowong. Yang urang deukeutan si bangsat kabeneran keur diuk dina golodog jigana mah ngadaguan dibuka panto. Kulisi ngaharewos ka si Rana. Sedengkeun baturna geus siap siaga. Mangga Pa Ici abdi memparantos siap. Duaan patingkat ayap ngadeukeutan golodog, beuki lila beuki jelas yen dina golodog teh aya nu diuk. Para mitra kaum dangu srog kulisi kadinya pok nanya bari neuteup ka Mangkarji. Saha anjeun? Aya naon wayah kilos-los ka imah kuring? Oh, itu jeung sumbing Pak Ici, kalesan yang ngasumbing ya. Pungutus lami abdi tengantosan aya priyogi. Jawab Mangkarji sopanaker. Nimulkeun kacang cayaan pikeun kulisi sok sieun nyalahan, bisi lain jalma jahat. Ngan untung si Rana waspada pok ngilu nyarita bari nyekelan perah bedong. Ani kata si Karji teh nu tadi mere duit ka tukang warung rek naon los-los ka dieu. Da Nyi Rahma eueuh di dieu barina oge. Kitu pokna atuh puguh Mangkarji meni ngajenghok bakat kureuwas. Lantaran Rusia manehna aya nu nyahoeun. Tur tadi dipokeun pisan hareupeun kulisi.
Ada anjing carik naon bibiluan sia. Mangkarji Popolotot. Poho kana tata krama bubuhan gestuman haok Polotot. Kudu api-api. Lewek kes nyaho kada tujuan Andika nu boga niat jahat. Lewi ade pasrah sia serah bongkokan. Oh, pokona mah sabab ieu imah geus dikepung. Wae jalan lewong bikin kabur sok sia angkat tangan. Cek Sirana. Serog maju salengkah es tuning taya kasieun sedengkeun kulisi ukur coloho katena sabil. Kurang ajar sia. Ngahina ngarana. Saha sia teh bocah? Nanaonan sia pipiluan kena urusan kolot balin oge. Cek Mangkarji ngadeukeutan ka Sirana. Panon meni bunceli. Iji ulah diantep tewak. Samemeh aya nu gerak. Seak Mangkarji nampiling Sirana. Tapi Sirana rikat ngakiwar peledag beureup kana papan teras. Apun tepas. Mangkarji muringis. Seak narajang hiuk plos nolonyong. Mangkarji kabawa ku tanaga sorangan. Sabab Sirana nyingcet bari nyentok beureup musuh. Nyela Mangkarji nafsu serepet ngalugas bedog. Setan lemut sia. Mantong kaduhung sia mun beuheung sia sapat ku aing. Hah? Bungan sia cucung aku mawani ngahina ka kolot. Hayo geura samat inung bapa di podaran sia ku aing. Hap, nanaonan ieu teh? Kekelanan ulah riributan. Keke. Kulisi misah nu rek gelut. Maksud rek menta heula katerangan nu jelas. Mangkarji teu beunang dihalangan kalah ka ngabadug ka kulisi nepi ka ngajengkang. Ulah bibiluan. Aing moal beunang dihalangan. Si bebenyit kudu modar ku aing sabab ngahalangan kana paniatan aing. Temal Mangkarji bari nyebrut narajang ka Sirana. Sirana geus luncat ka pakarangan bari ngalugas bedog. Gerakan kesit mata kaget. Paiki, kepung mangkluk teh yeuh. Geus puguh bangsat ieu teh. Kulisi kahudang amarahna. Gerong ngagorowok mere komando ka wadia baladna. Meni jelung jeleng ti unggal tempat bari pating kolebat ngalugas bedog. Dina waktu nu singket Mangkarji dikepung wakul buaya mangap. Taya lowongan pikeun ngejat. Mangkarji ngahuleng bari ngajingjing bedog. Hatena ngarasa heran ku kajadian kitu. Saya nu ngintipkan omongan aing di warung. Sorana mah jiga-jiga bebenyit nu tadi di kuburan ye. Kurang asem. Bener-bener kurang asem ye. Kudu diwarah budak itu patut naku aing ye. Diwajak sia. Cek hate Mangkarji bari mureleng kapalabah Sirana. Tewak, oi tewak. Montong diarantep tewak. Sirana ngagorowok bari manehna oge narajang panghilana. Atu puguh jalma-jalma teh kawas nu dicontohan. Langsung narajang babarengan bari jeung jem. Henteu jempe pating gorowok. Nempo kitu Mangkarji geus teu bisa nahan kasabaranana. Kalayan teu mikir panjang hiuk-hiuk bedog diputerkeun. Luhureun sirah akibatna welasan bedog katakis meni trong-trang kemang sini pating buricak. Mangkarji ngamuk ngubak ngawi. Nu deukeut dijejek, ditajong, disabat ku bedog sarta aya nu disiku. Puguh we nu kabeunangan pating koceak di barung kunu rubuh bari jeung gegerungan. Mangkarji memang lain lawanin urang lemur sabab elmu panemuna geus luhur. Ayo maju sia. Saan wayang panggilan modar sok maju. Jawab Mangkarji nangtang bari muterkeun bedog. Puriak nu ngepung mundur. Gigis nempo nu kitu teu warani gagabah ukur ngepung ti kajauhan. Tong malunur terus maraju sok maju. Sirana gogorowokan mere sumanget. Tapi geus taya nu wani maju kabeh sieuneung kasabet ku bedog Mangkarji nu kokolebatan lir malakal maot neangan mangsa. Untung gogorowokan sia bocah. Wani geura maju sia deuleu. Waing rek diwarah rek dicacag nepi ka bubuk. Oh, tong somong sia na dikira aing rek sieun. Sirana maju. Bari muterkeun bedog luhureun sirah nurutan musuh. Urang cijebug colohok bengong kabeh teu nyangka yen Sirana bisa molah model kitu. Komo barang jol nu mawa obor mah kaayaan di dinya jadi caang. Sirana gede wawanen beuki sidik. Akhirna kulisi kahudang sumangetna langsung nyabut bedog bari luncat ka pakalangan. Bangsat, rek serabongkokan atau modar sia? Pikeun aing geu basa serabongkokan. Jeung tibatan pasrah leuwih hade konyor. Sabab jago tara kecing. Sok sia geura maju mun nya sia wani. Temal Mangkarji kagok asong. Sabrut kulisi narajang bedog ngolepat rek nigas beuheung. Tapi Mangkarji ukut ngagiwar saeutik dibarengan ku nyabetkeun bedog kana cangkeng kulisi.
lenyap sirana riwas jeleng seakang bedog mangkar jadi takis. Atu tekebat kada cangkeng kulisi. Nempo katanginasan sirana kulisi kaget deui bae. Jeleng mundur napas ngahegak mun beurang mah beungeutna bakal katarapias. Setan lemut sia. Nagokan wae sia. Geus sayang konyor atawa kumaha sia rasakeun leu. Seak mangkar nyabetkeun bedog ka sirana. Sirana teu cicingeun manehna ge bisa ngasupkeun serangan bari nakis panarajang musuh. Antukna geur tarung patutunggalan. Silih sabet silih tarok. Sora bedog trong-trang nimulkeun kembang seuneu. Atuh puguh para mitra sadaya. Tarungna leuwih ragot. Tapi kulantaran eleh pangalaman lila-lila sirana kadesek. Hampir kabeunangan ku musuh nu beuki galak. Batur-batur maju! Maju tewak si bangsat! Kulisi marentah deui. Sabab ngarasa hariwang bisi sirana rubuh manten, purusut belasan jalma maju sakaligus ngaraponan Mangkarji. Sirana salamet bisa ngejat tapi jalma nu ngepung jadi korban katelengsan Mangkarji. Opat jalma rubuh manigetih, nu sejen mundur bari murungkut. Tungtungna teu aya nu wani maju ukur marlong bari ngeleper. Sabab Mangkarji jalang jeleng nangtang lawan, teu beda jeung maung anu keur kalaparan. Balad kulisi ngajajar ngurilingan Mangkarji, tapi geus teu aya nu kawani, malah mah teu sieun ku kulisi. Ampunten, malah mun teu sieun ku kulisi mah moal burung kalabur ningalkeun pakalangan tarung. Kulisi, aing aya narek nanya, na bener anjeun boga anak nu ngaran Erah? Mun bener buru-buru bijilkeun rek dibawa ku aing, lamun teu dibikeun imah aing diduruk Imah ieu diduruk ku aing deuleu. Cek Mangkarji bari ngadeketan ka kulisi. Salah nyarita. Leungeun katuhu ngajingjing bedog. Kulisi teu nemalan bingung ku pijawabeun. Kami datang ka dieu lain rek nyiksa manusia. Lain rek ngayakeun riributan rek ngalamar Nyi Rah anak anjeun. Tapi nyatana dipapag ku kaributan sarua jeung ngahina ka aing. Daina anjeun kudu nurut kana kahayang aing. Mun teu nurut lembur ku aing diduruk kabeh. Sok jawab. Nanya si Rah anak anjeun. Mangkarji nanya deui. Panon molotot ka kulisi nu beuki gugu. Napsu ngagedur amarah teu kawadahan tapi teu aya kakuatan pikeun ngalawan. Samemeh ngajawab pertanyaan. Kami rek nanya heula, nasa Andika jeung naon jeung sanjana teh urang mana deui? Kulisi malik nanya. Ngaran kami Karji, asa ti Talaga Herang. Rek ngalamar ka Nyi Rah anak anjeun, coba jawab rek dibikeun atawa moal. Oh, jadi kitu. Naon atuh nu kudu dibikeun ku kuring sabab kuring mah teu boga anak awewe. Boga ge anak doma kakar umur 2 bulan. Bisi butuh ku doma maju we cokot rek indungna ge jeung indungna ge meunang sakalian. Jawab kulisi bari nunjuk kana kanang doma nu aya di pipir imah. Ramja dol sia. Ngahina nu kitu ngaranana, hayang modar sia. Kole patel congo bedog kana dada kulisi. Mendingan sakilat datang nak mata kriwas jeung gegeumeun. Gegeumeun. Kulisi calangap ti soraan keung jeung sieun ayat pap daya papadana. Congo bedog sieun teura. Jawab, di mana Nyi Rah? Teu boga anak nu ngaran Erah kuring mah teu boga. Saha ngaranana? Boga oge ngaranana Uhyi. Hah? Uhyi? Awewe lalaki. Mangkarji kaget. Lalaki tapi geus lila teh di lembur maneh teh ngalalana kana jauh sarta tara merebeja ka kolot teuing kumaha nasibna. Teuing naon nu jadi sababna Mangkarji jadi ngahuleng. Ngadenge caritaan kulisi padahal kulisi ngabohong. Sangkan anakna teu diganggu ku Mangkarji. Ulah maksa sabab mun kuring boga anak awewe mah moal dikoretkeun. Nuhun wae raya nu mileuleuhungkeun mah kuring mah bungah pisan. Tapi ini mah naon kudu dibikeun da boga anake anak doma. Kulisi namahan omongan. Hatena beuki teger sarta panon melong kana beungeut Mangkarji nu kerung bangun heran. Kulisi, mun kitu carana kami rek balik tapi awas. Esok bari ngisuh pagi kami rek datang ka dieu sarta rek neangan mojang geulis. Mun aya di imah maneh moal ditanya rek dibawa ku kami. Cacap nyarita leos Mangkarji init bari ngajingjing bedog. Teu malire kanu ngumpul di dinya jeung deui aneh. Sirana teu loba omong ukur melong kanu init hatena lugena. Lugena, lugina. Sabab salamet. Ari jalma-jalma urang cijebug kawas nu kasima taya nu wani nyarita.
kabeh colohok bengong neuteup nu balik bari ngagedi. Sedengkeun kulih si getihan deui kareuwas sedang ngadak-ngadak sirna pok nyarita. Alhamdulillah. Teu burung mantong manusa gejul teh. Muni asa geus hos we paeh bakat ku sieun. Congo bedog muni asa peureus karasana kana dada. Kituna teh bari ngusap dada ret ka sirana. Kumaha geus kieu Pak Ici, si bangsa teh kabur tah. Sirana handeuleun lantaran teu hasil newak Mang Karji. Wah, teu kudu loba pikiran jangku salamet diri oge geus pirang-pirang untung. Atuh sarta nganuhunkeun urang teh kana agung sabab tadi Mamang teh geus weuharepan kana salamet teh sieun ka bina-bina. Da rumah satu teu boga kakuatan nu cukup. Tapi ayeuna urang onan teh ngurus nu tatu we heula. Geuning loba korban teh. Mangga kitu ge Pak Ici. Kulisi jeung Sirana nulungan nu tatu dipiara sakumaha mistina. Kitu deui nu sejen kabeh pahibut nulungan baturna nu tatu. Kaayaan di Cijebug jadi pahibut lantaran ayeuna mah awewe jeung barudak teh daratang hayang nyaho. Bari silih tanya jeung babaturanana. Nu tatu dibawa ka jero imah diriung-riung ku kulawargana. Sanggeus rengse nulungan nu taratu Sirana diajak ka imah kulisi dibarengan ku Pak RT jeung tua kampung. Nu ngarasa panasaran hayang nyaho kana mimitina. Sanggeus araya ditepas sarerea ngariung kalayan tarapti. Torojol nyirah jeung indungna nyampeurkeun. Beungeutna pias. Bapak, aya naon atuh ieu teh sanyana? Nageuning jadi riributan. Saha nu tadi teh bapak? Ceuk nyirah bari neuteu. Jajantungna ratug bakat kureuwas. Sedengkeun indungna mah can bisa nyarita tina awahing ku soak-soakna. Nyirah. Urang gaya pitulung tinu kawasa lantaran rek cilaka aya nu ngingetan. Aya nu ngabejaan jeung ngabelaan lamun tadi teu kadatangan Kujang Rana. Alah, urang teh tangtu cilaka. Sabab ka dieu aya jalma nu geus puguh kajahatanana nyaeta si Karji. Urang talaga herang nu kungsi ngancurkeun kulawarga kisarta jenatna. Ngadenge kitu Sirana ngeluk tungkul inget ka indung bapana nu geus taya dikieun. Ngan karitu tunggul anu jadi saksina. Sirana nahan perasaan hayang ulah wakabudal bisi kanyahoan kunu aya di dinya da moal nerangkeun yen manehna anak sarta. Nuhun atuh bapak, tapi kumaha maksud eta jalmi teh bapak? Kieu Nyai, sawatara taun ka tukang bapak kungsi nyarita ka hideup yen di lemur ieu kungsi kalingitan mojang-mojang nu keur meujeuhna rumaja. Malah mah di lemur sejen ge loba. Sabab aya bangsat nu ngancik di Talaga Herang. Tah kajadian eta jigana geus mimiti ngintip-ngintip deui ka lemur urang. Buktina si bangsat geus datang ka dieu rek maling Nyai. Tah kitu mimitina mah Nyai. Sarerea ungut-ungutan. Sarua para mitra reuwas kareureuhnakeun. Da cacakan mun teu aya Sirana boga geus kumaha nyirah teh. Tangtu geus beunang ku Mang Karji. Ke ari pangna terang aya bangsat kumaha mimitina teh Pak Ici? Tua kampung tumanya da puguh panasaran pisan. Ari kawitna mah kadatangan Jang Rana patua, tah ieu budakna. Ngan ari mimitina pisan mah can terang kuring ge urang tanyakeun we ka Jang Rana. Cing kumaha pangna nyaho yen eta bangsat teh? Jeung di ti mana nyaho ka imah Mang? Kulisi neuteup ka Sirana. Kieu Pak Ici. Tadi teh abdi teh leumpang sorangan di sisi lembur. Ari hareupeun aya jalma nu ngagedig bangun rusuh. Basa abdi rek jajan di warung di jero geus aya manten batur keur ngobrol jeung tukang warung. Dina eta obrolan netelakeun yen si jalma teh keur neangan wanoja nu keur meujeuhna rumaja nya dibejaan ku tukang warung sarta nuduhkeun ka dieu. Abdi harita ngintip di luar lajeng miheulaan ka dieu ngawartosan Pak Ici sabab ngarasa curiga. Tah kitu lalakonna teh, jawab Sirana. Nyarita bohong saware. Jadi kitu. Tapi hari tadi ujang nyebutkeun yen kungsi tarung jeung si Karji di astana. Nah kumaha riwayatna? Eta mah memeh lebet ka lemur. Hari teu abdi nuju nyekar ka hiji kuburan, barang cengkat punuk geus dicekel ku hiji jelema nu tayalian iwati jalma nu tadi. Naon sababna jalma amekeun ka ujang? Ari sababna samemeh abdi kungsi ngintip manehna basa keur badami jeung baturna nu ngaran Uji. Jigana bae manehna teh amekeun. Dumeh obrolanana kadenge ku abdi panginten umbatak manehna rek nyiksa ka abdi teh kitu jigana Pak Ici. Kulisi jeung tua kampung silih reret.
Wanana can pati ngarti kana maksud omongan si Rana. Lantaran kawas-kawas ayah keneh nuli sumput salinungkeun ku si Rana, henteu dibejer beaskeun ku manehanana sapada harita. Atuh tua kampung milu nyarita. Tua kampung harita nanya ka si Rana. Ke. Ari Ujang nyekar ka kuburan saha atuh? Kuburan Ki Sarta, si Rana reuwas. Sieun rusiahna kanyahoan. Sabab tadi mah can aya niat rek ngabejakeun anu saenyana. Ke. Naon sababna nyekar ka kuburan Ki Sarta? Aya hubungan naon jeung manehna teh? Naha dulur atawa kumaha? Cing bejakeun sakalian. Abdi mah diutus ku pun aki kedah nyekar ka eta kuburan, margi Ki Sarta masih keneh rerehan pun aki, kitu saurna teh. Ke. Saha Aki Ujang teh atuh jeung di mana linggihna? Aki Salmawi linggihna di Gunung Manala. Aki Salmawi. Keke, narerehan ti mana ari Aki Salmawi teh da kanyaho Mang mah? Runayan Ki Sarta teh teu aya nu ngaran Salmawi. Sabab Mang mah apa kaluhurna da puguh saturunan atuh tunggal sabao? Mang ka Ki Sarta teh pernah adi sabraina mintelu. Ceuk tua kampung bari neuteup ka si Rana. Atuh jadi geumpeur si Rana teh sabab omongan teu dipercaya ku tua kampung. Naduka atuhnya da kitu we saurupun aki. Bukara rehan ti mana ada abdi sorangan gitu terang. Malah mah abdi teh teu nyaho di indung bapa. Timiti inget hirup jeung aki teh. Jawab si Rana keukeuh. Teu can ngabejakeun nu saenyana bisi ngaganggu kana tujuan nu pokok. Nu kajeun atuh. Ari kitu mah keun urang paluruh deui. Panca kakina susuganan aya keneh nu nyaangan. Ulah pareumeun obor. Tah. Aina Mang rek nanya deui yeuh, rek mana tujuan Ujang saenyana ayeuna? Cik tua kampung leuwih panasaran. Panon beuki seukeut neuteup kana beungeut si Rana lantaran asa wawuh kana keureutan beungeut bet ngaharib-harib kana beungeut sarta jenatna. Deui teh bade ngabujeng ka Gunung Parangong we aya nu dipilarian. Rupina aina keneh sejamios moal tiasa lami di dieu. Punten we ka sadayana abdi teh kalah ka ngarepotkeun. Jawab si Rana. Kapaksa ngabohong deui da tujuan nu sabenerna mah rek ka Talaga Herang. Kekelan anjang keke, ulah ka angkat. Mang teh asa kahutangan budi yeuh. Sabab mun teu aya Ujang anak Mang geus tangtu cilaka. Tah kulantaran kitu samemeh miang urang tuang heula nya. Urang ngariung. Kulisi ngahalangan sangkan si Rana ulah waka ini. Tah bener jang lah. Ulah waka miang malah mah kulem we di dieu urang ngobrol heula jeung Mang. Tua kampung ngenyanet. Hatur nuhun we kana kasayaan bapak sadayana nanging abdi teh moal tiasa lami margi aya bujengeun anu kalintang pentingna. Nanging ari bade disuguhanna da mah insyaallah ditampi. Dan nuju lapar ieu teh mah si Rana Daryanaker nyarita teu asa-asa. Tah bener kitu jang. Ke atuh lawa kamiang nya. Urang tuang heula ngariung jeung Mang sakalian. Kabeneran candahar di Mang ge. Harita keneh kulisi nitah ka pamajikanana sangkan nyadiakeun keur nyuguhan si Rana. Teu kudu ngadua kalian nitah bojo nanyi rah ka dapur. Rek nyadiakeun dahareun keur si Rana. Sedengkeun si Rana ditanggap lalakona ku tua kampung jeung kulisi, ngobrol sagala dicaritakeun. Gancangna carita para mitra sabada disuguhan dahar ku kulisi, si Rana terus amitan ka sarerea sarta janji yen dina hiji mangsa rek datang deui ka dinya. Malah kulisi mah meni omat-omatan, sangkan si Rana ulah lila teuing inditna kudu buru-buru datang deui, akhirna mah Bral miang serang waktosna kabujeng teh.